Oke guys, ketemu lagi bersama gue, Iqbal. Welcome to my YouTube channel, guys. Halo. Assalamualaikum, Bi. Iya. Ibu lagi di luar. Iya, ntar pulangnya aja. Iya. Bi, iya, jangan lupa ya. Pintu rumah ditutup. Soalnya takut ada pelakor masuk. Iya. Pokoknya kunci yang rapet. Iya. Iya, kalau bapak pulang, tolong sediain makan ya, Bi. Iya itu. Iya. Pokoknya jangan sampai ketukar ya nasinya. Nasinya ada dua tempat. Ya, yang satu nasi basi buat si gembel. Kalau yang satu itu buat si bapak ya. Iya, jangan lupa juga itu sediain air ngegolak. Takut dia mau itu, mau mandi. Iya. Sediain makanan yang enak pokoknya mah. Stik onta kayaknya ada tuh sepiring lagi. Iya, kasih aja. Oh, yang enak-enak dia mah. Ya, jangan lupa tuh pintu, takut ada pelakor. Ya udah, ya udah. Yuk. Salam. Halo, Bi. Oh, lupa tuh, Bi. Itu apa? Ada nasi biryani. Semalam kan kita ngeliwet ya. Masak-masak yang enak-enak tuh dari Arab. Iya, nasi Arab. Kan masih ada sisa ya? Iya, kasih aja ke itu. Ku Cenia, sama Cenia kasih ya. Biarin basi juga, dia mah suka kok. Biarin, dia mah kedoyanannya nasi basi. Iya. Terus itu ada sayur asem, udah apa, tadi pagi sama ibu dicobain, asem banget. Udah, biarin, kasih ke dia aja. Nggak apa-apa basi juga. Iya. Oh, soalnya ibu mau pergi dulu agak lama nih, pulangnya bisa-bisa malam. Mau beli keperluan itu, keperluan buat ulang tahun ibu. Iya. Iya. Terima kasih ya, Bi, ya. Jangan lupa tuh kasih tuh Cenia ya. Oh, ya udah. Ah, yuk. Ah, arek nelpon dealer heula ah. Arek mesen motor ye 100 ya. Halo, Pak, selamat siang. Iya, dengan Bu Nining di sini. Iya, itu apa, pesanan saya yang motor yang 100 unit itu udah dikirim belum ya, Pak? Ih, kalau bisa mah secepatnya, Pak. Iya. Ya, kalau misalkan Bapak mau, ntar saya kasih motornya satu mah. Iya. Pokoknya yang harganya 50 jutaan lah. Oh, pokoknya 100 unit ya, Pak, ya. Jangan sampai dikasih ke orang dulu. Yang penting buat saya. Iya, soalnya saya mau buat souvenir itu, Pak. Souvenir itu apa? Ya kan mau ada acara ulang tahun. Iya, satu orang satu motornya saya kasih. Iya. Ntar kalau Bapak mau juga saya kasih, kalau dipercepat mah itu datangnya ya motornya ya. Pokoknya 100 unit ya, Pak, ya, motornya ya. Jangan lupa. Iya, harga 50 juta lah. Iya. Ya udah, gitu aja ya, Pak, ya. Iya, di rumah ada orang kok di rumah. Iya, ada pembantu saya. Ya udah. Ya. Yuk. Ayeuna aing rek nelpon eta heula, non catering, soalna mun teu buru-buru sok ieu, sok penuh cenah jadwalna. Tah, ieu geuningan cateringna, catering segala aya, Pak Yadi. Yes. Halo. Iya, selamat siang, Pak. Bisa bicara sama Pak Yadi yang punya catering ini? Ada. Oh iya, tolong ya, tolong disambungkan saya ke. Iya. Halo, Pak Yadi. Dengan Ibu Nining di sini. Pak, saya mau pesen itu catering 1000 porsi. Ada nggak ya, Pak? Iya. 1000 bisa. Oh ya udah. Tapi saya minta yang harga yang mahal, Pak. 100.000 per porsi. Kok murah amat? Ih, saya mah nggak bisa kalau yang begitu. Saya pengennya yang seporsi 500.000, Pak. Iya. Bisa nggak, Pak? Soalnya kan yang ulang tahun yang datangnya orang-orang intelek semua. Iya, ibu-ibu sosialita. Saya malu kalau yang murah-murah mah. Bisa. Oh ya udah kalau bisa. Nanti saya iniin tanggalnya apa? Saya tentuin. Ya udah gitu aja ya, Pak ya. Iya. Pokoknya yang 500.000 per porsinya. 1.000 porsi. Iya. Ya udah gitu aja, Pak. Ya. Ya udah, yuk, Assalamualaikum. Tinggal tenda, mesen tenda gedeng deh. Besi poho lamun teu diburu-buru. Kayak kumaha deh. Halo. Selamat siang, Pak. Dengan Pak Rudi ya? Pak Rudi Hartono ya? Iya. Yang punya tenda ya kan ya? Iya, iya. Pak, saya mau pesen tenda, Pak, nanti. Tapi jadwalnya nanti saya tentuin ya, Pak ya. Iya. Pokoknya luas banget. Satu lapangan bola gitu. 100 juta ya? Paling, oh. Oh, segitu ya, segitu. Pokoknya lapangan bola yang di situ aja, selapangan bola. Saya mau ngadain pesta, Pak. Pesta ulang tahun. Ih, atau namanya juga orang kaya. Pokoknya Bapak segitu ya, Pak ya. Oh, nanti jadwalnya saya jadwalin dulu ya. Nanti saya kabarin lagi. Iya, takutnya kan Bapak penuh jadwalnya, makanya saya dari sekarang pesennya. Iya. Pokoknya ada semuanya ya, Pak, komplit ya. Iya, iya, iya. Iya, kalau bisa mah ada ayun-ayunan anak-anak ya, Pak ya. Takut yang orang jauh bawa anak kan enak kalau ada ayunan, kalau perosotan. Ya udah, udah. Pokoknya saya mah pengen ada semuanya ya. Ya udah yuk. Yuk. Yuk, Assalamualaikum. Ya, ya, ya. Tinggal tukang sapi doang deh. Selamat siang, Pak. Iya, dengan Ibu Nining. Iya. Pak, yang kemarin saya pesan tuh jadi ya, Pak? Fix pokoknya mah. Iya. 1.000 ekor sapi sama 1.000 ekor gajah. Iya. Gajah mau saya empal, Pak. Ya itu mau ada pesta. Pestanya pesta ulang tahun, tapi ya sedikit berbagi lah dengan rakyat. Jadi pesta rakyat gitu, Pak. Iya. Kan orang-orang mah nggak belum pernah makan makanan yang enak. Warga-warga di sekitar saya. Iya, jadi saya mau berbagi lah, sedikit berbagi sama mereka. Pokoknya fix ya, Pak. 1.000 ekor sapi. Iya, mau di itu potong besok-besok kali potongnya, soalnya banyak banget. Gajahnya juga jangan lupa itu mau saya bikin empal, saya bagi-bagi semuanya. Iya, pokoknya biar pada seneng dah sama makanan-makanan saya. Oh ya udah gitu aja ya, Pak ya. Pokoknya fix ya, Pak ya. 1.000 sapi, 1.000 gajah ya. Mau saya potong-potong semuanya. Ya udah gitu aja ya. Ya, yuk. Salam. Ini tukang buah, iya, agen buah, sugan aya, berat si aya lah. Selamat siang, Bapak. Iya, dengan Ibu Nining di sini. Iya. Pak, saya mau pesan buah ya, Pak. Iya, buat ngadain pesta, pesta gitu, sekalian pesta rakyat lah. Kalau ada mah yang impor. Iya. Yang itu, yang apa? Yang dari Buah yang dari Korea aja. Iya, mau saya bagi-bagi, Pak. Kasihan lah orang sini, orang kampung namanya juga ya. Pengen makan makanan yang enak, gitu. Buah yang segar-segar buat cuci mulut. Iya. Iya. Punya banyak dah pokoknya pesenannya. Ya nanti saya DP 100 juta dulu deh, Pak. Ya udah. Ntar DP-nya diantar sama pembantu saya deh. Ya, kalau enggak itu ditransfer aja ya, Pak ya. Iya. Ya udah. Jangan lupa ya, Pak, yang banyak. Yang ini dari Korea pokoknya, saya nggak mau yang lokal. Ya udah gitu aja ya, Pak. Ya ya ya. Ya. Yuk, yuk, siang. Luhai amat sih, Cuk, segala endah disebutan, geus tukang lauk, tukang tenda, tukang segala endah. Menipu kitu amat sih, tukang ulang tahun doang ge. Ya heueuh lah, acara spesial aing. Nya teuing aing biasa-biasa wae. Kan meureun aing loba duit. Ari biasa-biasa wae mah aing era ka orang sakampung. Jadina urang mah pokona kudu spesial, aya segala endah. Aing loba duit ngabeakeun duit kumaha carana? Geus we kitu meureun, segala endah ku aing dipesen. Lagian sia nia ka dieu gerek naon buah ngaganggu aing wae. Aing aing keur nelpon jeung pepesenan segala endah, sia datang rek naon coba? Lain, Cuk, urang rek ngomong. Salaki urang dideketan ku si Hani, Cuk. Ih, urang ku urang geus segala endahkeun oge tetep we eta budak okasieuna. Keun ku aing keun, mun kanyahoan ku aing diwarah deui ku aing keun. Ih, sia mah. Aing ngadenge caritana ge kos kitu. Teu penting banget sih jeung diri aing. Aing mah keur heboh keur kieu ieu, keur pesan-pesan ieu itu. Lagian kalau emang bener mah manehna jeung si Hani, si Hani na daekeun, geus ku sia bikeun. Ku aing di ieu diteangankeun tukang panggul anu rek di mana? Nu rek di Jakarta, rek di Bogor. Loba aing mah kenalan-kenalan nu kitu sok manggul tas aing mun ka mana-mana. Aya, tenang we sia, ulah sieun. Di bang salaki sia, engke geus kawinkeun ka si Hani ku sia bikeun tah. Eh heueuh nia, kan aing tadi nelpon si Bibi di imah. Cek aing kieu aya sangu keur peuting aing masak tah. Nah, sangu Arab, masakan Arab. Cek aing anterkeun ka imah si Nia. Sangu basi naon tah, pokona sisa-sisa geus dihaneutkeun ke sia geura buru-buru haneutkeun bisi kaburu ieu. Bisi kaburu basi. Eh, sia mah pan resepnya kana sangu basi. Poho aing.